Cici kadang kene ku enta musik na baheula jeng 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 eta musik oma rek film ngamendik ya jeng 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 wah salah nyetel ya euy kasetnya jeng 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 dijil kuda omak naik kuda na tonggongna gitar tuntak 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 jeng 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 soalnya naon eta aing masuk di imah ke kudu jaga jarak teu bisa di imah teu bisa jauh jeung pamajikan maaf emang nu aing sameter beunah wae kecuali mun dipasang remote cicing santri cicing bawa ka ngarti cicing ieu urusan santri lalaki semangat santri masya Allah lamun leulewa bikang santri meja teta percis aing baheula kitu eta atuh aing moal nyaram moal da aing ngalaman baheula andak aing bebeunangan dina pangajian baheula ke di Kobong alhamdulillah wes bibit unggul ya iyalah sabab aing sadar diri di Gobong ingat trik cara memperbaiki keturunan aing di masa pendek berarti aing kudu boga pamajikan janggung berhasil atuh penek kanu penek anak aing gogorolongan antak alhamdulillah hasilna budak sedeng aing sadar diri di Gobong baheula pesek berarti kudu neangan calon pamajikan nu mancung aku sadar sok nu pesek demek geus antak alhamdulillah pamajikan mancung anak irungna sedeng alhamdulillah aing sadar diri baheula geuneuh nepi ka ayeuna ge tetep geuneuh moal robah-robah makana kudu neangan pamajikan anu bening bodas alhamdulillah doa diijabah makanya anakna heja carulang atuh nu geuneuk kanu geuneuk anak aing poek alhamdulillah pun bojo giring alhamdulillah sabab curiga ieu di pasantren satria tenang tenang umi tenang sadar diri insyaallah abah selalu setia aing mah setia gas jujur aing mah moal bebeja dibatasi lebih ke setengah 11 ayeuna tinggal 10 menit deh jam aing atuh kumaha aing we teh alhamdulillah doakeun umi di desa keluarga besar pesantren Tarbiyatul Falah sing langkung dibarokahkeun ku Allah Subhanahu wa taala khusus guru urang sadana karsanapun biang umi di dieu cing paparinan sehat wal afiat dipanjangkeun yuswana putra putri turunan-turunanna sing saleh salehah
sing mampu teraskan perjuangan anak, amin. Bilusus kapun Bapak guru urang salena, Allah merham al-maghfurlah kersana apa di dieu nutos ngantunkeun urang sadayana mugi asing dijantenkeun ahli surga na Allah, amin ya Allah ya Rabbal alamin. Para alumni-alumnina insyaallah sing leuwih manfaat ilmu, sing leuwih berkah ilmu, yakin hasil cetakan Umi apa di dieu tos katingali benderana berkibar di mana-mana. Alhamdulillah, berarti ciri eta menang berkah doa guru. Doa guru. Di samping menang berkah doa guru, alhamdulillah aya hikmah urang baheula ka guru. Pernah tingkah akhlak urang ngabeuli hate guru sehingga guru urang bunga senang bagja. Jang naon kitab numpuk tilu gudang di imah tapi teu aya akhlak kalau jadi guru moal mantap manfaat eta ilmu. Hati-hati ka para alumni nutos kaluar ti dieu ulah mutuskeun silaturahmi jeung guru sabab eta ilmu nu aya di diri urang sanadna ti guru urang ti dieu. Jelema nu mutuskeun sanad moal manfaat eta ilmu. Hati-hati. Kunaon aya urang teh cara babaturan yang suka pasantren santrina loba urang mah kieu bae tafakuran bisi pernah ngajarikeun hate guru di dieu, bisi pernah mutuskeun silaturahmi da apana ge tos aya umi aya tos da aya umi aya keneh arek alumni di dieu alumni pasantren mana bae tafakuran guru urang ge tos da aya atuh teu bisa sampai sakali saminggu sakali ka bakbarohna. Teu bisa saminggu sekali, sabulan sekali, teu mampu satahun sekali holna datang. Putrana aya, incuna aya, sambungkeun eta sanad kailmuan supaya manfaat dibawa ka mana bae ku urang. Mantap cetakan ulama baheula. Aya naon? Aya bikang liwat. Aduh neng tong liwat kalalaki dirasa teh untung sia selamat dalam perjalanan. awas aya jalan jang santriat aya tuh tak eta nini dari jalan ampun barudak nini gitu atuh mau kolot mah ulah diserang nih kumingkeun kunaon cetakan guru-guru urang baheula, cetakan ulama-ulama urang baheula. Jalan di ulama-ulama masyhur, jadi kiai-kiai masyhur, jadi ustaz-ustazah masyhur. Sabab cirina baheula nurut tumut hormat hikmah kana jadi guru, henteu mutuskeun sanad kailmuan kana jadi guru. Mantap kana berhasil. Pan loba santri baheula menawarkeun diri ka guru hayang dititah. Eta hebatna santri baheula. Tak sawah na luas ge teh nyawana naon santri nu ngurus macul sawah kiai. Kulahna loba kiai balongna loba teh nyaho aya lauk beak wae da serona aya di bobong. Ini jeung aya mantan sero di dieu. Termasuk Syekh Rajib eta. Mantan. Enggak sih. Biasa aja. Kumisna Syekh Rajib masyaallah. Doang kumis aing bae. Mirip. Memang kita satu perguruan saya dari Perkucarsi ya, Persatuan Kumis Carang seluruh Indonesia. Ketua Rajib yang Sekjen. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah, menang berkah doa tinu jadi guru. Makanya nutos kalaluat di pasantren jadi ulah liren silaturahmi ka umi mumpung aya kene. Doana mustajab insyaallah. Bukti geuning para alumni di mana-mana berkembang. Alhamdulillah. Makanya ulah reun tiap pada salat selapkeun dina doa khusus jang guru-guru urang. Sili para jaga di suwana, sing disehatkeun zahir batin, turunan-turunan sing saleh salehah. Atuh putra putri urang anu marah santren di dieu mudah-mudahan sing ngarasil ilmu anu manfaat. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Simbol bae langsung dan puji syukur mata ditos ku kalimat alhamdulillah. Syahadat entos dibaca, sholawat entos dibaca, perlu dipertegas di jelas ya. Segala puji kemuliaan Allah.
rahmat salam atuh mugia tetap Allah lungsurkeun salalamina ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Urang nu jadi umat nasi jadi umat pinilih, umat anu dimuliakeun ku Allah dibandingkeun jeung umat anu sejen. Daya dinya eta umat Islam. Nah umat Islam dimuliakeun ku Allah dibandingkeun jeung umat anu sejen. Punten sabab urang mah gara-gara aya Kangjeng Nabi Muhammad, urang gara-gara ngabogaan rasa cinta jeung iman ka Kangjeng Nabi Muhammad. Lamun urang teu meunang cinta ka Nabi rek ngarepkeun naon urang mulia di hadapan Allah. Punten diukur ku ibadah urang jadi mulia di hadapan Allah. Pikeun pribadi si Asep Mubarok tahu diri, kualitas salat si Asep Mubarok can aya naonan, boro-boro nyampe khusyuk tumaninah ge can bisa. Laras deh tumaninah ge can bisa, boro-boro nyampe khusyuk keur mantap mah salat ngamimitian takbir nepi ka peureum-peureum hayang katingali khusyuk. Allah nepi ka melengkung eta Akbar brai mata bentang lain ningali tempat sujud maca samping batur nu dia ya HS manggeus puluh di baheula mah halus maca aralus pos samping batur ada atlas ya Allah tapi jangan lebih mahal deh ya hawa imor sami Allah malaikat lamun dibere heureung malaikat sih ditajong kana salat aja meulina di toko mana salat malun ka mana-mana gara panon geus kagoda ceuli kagoda ibu-ibu biasa udah salat isya ibu-ibu balik karena adzan isya lain karena iklan nyaho aya ketika dicirian kan ku anak naon ge mah geus adzan isya tenang isya mah panjang waktuna hari iklan rame-rame ya si samudra kenapa si Mbak Samudra si cinta Masya Allah dar iklan karak ke kamar anak ngomandoan di tengah iman mah iklan lagi loba tenang sholat ada iklan loba 3 rakaat mah tumanina tinggal bisa rakaat di anaknya ngakuat mah mulai Allahu Akbar Allah anak katinihan dina kursi ya Allah ya Rabbana pes-pesan anakna katinihan repot direbut dina leungeun anakna takolkeun kan hulu budak di kabarnya hulu budak ku budakna dipinahkeun ka si Upin anca aing saramena salat ancur wiridan lapur hulu budak genjur pagawean saha eta jujur ngaku di dia ceuli geus kaganggu komo liang handap maaf pasti santriat jadi aya nu ngalaman keur salat berjamaah nahan hitut aya sia ayo jujur sia ngaku ini geger began eta awak geuning asepnya pan aing ngalaman dibatalkeun nya sarokaat deui imamna aki-aki lambat budak ngora di tukang namu hayang hidup di geger began jadi batalkeun nya sarokaat teh aya ditahan geus nyedek kana gerbang amak-amakan teh budak ngora goblok ieu imam lambat-lambat teh nya hidup teh hidup atuh imam teh harus siarek hitut ari imam mah nyantai aja hareup nu hayang hidup grebek deui Allahu Akbar kita imam di hareup eta nu hitut langsung nilak bujurna dasieun ngabelenge bertahan eta jago jelema nahan hidup gedepruk sujud makin nongeng nilak bujur dan geus empot-empotan kana gerbang tekan diuk tahiyat geger began deui wae kesal nungguan imam aki-aki dar imam dihareup assalam juger nembak astagfirullah ngaruksak ibadah ai salat di awal ikut takbir diakhiri ku salam lain diakhiri ku hitut
atuh sabar saeutik patahan. Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi, loncat ka tukang jeger tembak. Jauh diukur kualitas orang sholat boro-boro nyampe khusyuk tumaninah ge can bisa diukur ku haji umroh merenan asep karunya nu can haji umroh bener jeung anu geus haji geus umroh sadar diri nya teu pika mana kualitas haji umroh urang tapakuran Pak Ibu balik teu Mekah kalak menang kopiah bodas Pak Haji balik teu Mekah Ibu kalak menang abaya menang meuli di Hilton Mekah nyaho aing nu harga 50 real aja dah nyaho. Maaf kualitas ibadah ke di Mekah siga nu nya pan urang mah khusyuk karasa teh saeutik jamaah nu ceurik ningali Ka'bah leres Bu nu tos ngalaman ya bener teh ya Allah komo nu kakara ulah wakana teu Ka'bah di luar ngajajar ningali Masjidil Haram nyurucut cai mata banjir isin dipimpin ku jamaah ku pembimbing Pak siap-siap kamari aing keur umroh memeh kolorna corona memeh corona umroh digireun aki-aki mewek disangka wiridan mau geuning mewek kunaon Bah loba dosa aing ge loba tenang yang haji naon Masjid Haram namana iya hareupeun bisa ngabimbing paud aing mah di beja ieu haram mungkin ngagoak hanya kali bejaan yang jadi riweuh ngasuhna gas kedeung deui urang ka jero kedeung di magrib talbiyah ayo tuturkan labbaik Allahumma labbaik labbaik Allah sunat ayo tuturkan labbaik Allah labbaik sian labbaik dar asup ka jero haram Ka'bah biasana ningali na TV na foto eta Ka'bah hareupeun jempling teh ceurik kunaon Bah loba dosa naon nu pantas disombongkeun hareupeun Ka'bah tanya ka Pak Haji Bu Haji maaf harta disombongkeun kadak boga apaan sahiji geus mung nanya ka tetangga maaf saleuleumur ge nyahoan eta apaan 5 tahunan kadang ya tina mengkolna eta ren gogoakan kiri dit ulah sombong di Mekah mah mobil miliaran jadi taksi harga jabatan disombongkeun maaf Pak lebih ka Mekah pangkat naon disombongkeun kertoa pengurusan Ka'bah dari bawah ta jabatan satalanjang kabeh bener dibungkus 2 helai kain ihram putih naon disombongkeun geulis disombongkeun sorry tina dengekeun di kita disombongkeun geulis nepi ka Mekah goreng lisda goreng acih nunung dengekeun nepi ka ditu mah goreng di dimasak pang geulisna nepi ka Mekah Masya Allah ternyata lebih banyak yang bening Saudi Jararanggung Irung Manjung kok Libanon bodas Libanon dalam meminum eta Libanon rasaan cai jam-jam nyurulukna katingali bawa ning bening aing sering diciwitan bujur ku pamajikan mata nyari lagi di kawal monotot wae atuh aing peureum nu geulis katabrak apa kau rela cek pamajikan tabrak bujur onta cemburu pamajikan teh cemburu tandanya cinta ya iyalah teh cintaku mah setor na gede wae dalam hayang boga pamajikan bager kumaha doa
duit daya ngasih awewe mangan duit ke ngaji ke mikiran duit wae doa cok ibu-ibu Asep teu munafik jujur urang mah jelema biasa di dunia butuh duit. Astagfirullah. Doa butuh duit atau doa butuh duit butuh beri mantak jauh-jauh ulin ka dia daripada di imah lieur mikiran loba hulang hutang kerja panggil geus mitnah ka aing nyaho di mana aing loba hutang ulang mending ka dieu juga dia mah menang amal amplop kana duit aya awewe kain balik ngaji ti dieu mah waduh doa astagfirullahaladzim ya salakina saha sih Tuhan tenang ini tong munafik Asep kurang mah jelema biasa ieu mah di dunia butuh duit deueuh nu gratis atuhnya teh nu gratis leres teh Bu maaf merenung saja sebentar di WC umum di terminal bayar pernah ini udah kudu jaga haji pelit astagfirullah kurang mayar ji atuh ngomongnya mayar ulah nyebut pelit berapa 2.000 kah 5.000 ulangan bawa receh aing ke jero deui daripada lapor duit enggak hujan deui aing kan lu mah yang nyesa 1.000 2.000 tinggal 1.000 deui bawa receh karena hitutkeun rek geus tah pamulangan di pamulangan karena hitutkeun doakan ya pun guru umi di dia sareng pala putra mantu sadayana sing berkah rezekina sabab berencana ya pelebaran ulah nepi ke tiap acara jalan jadi sempit kemah lalu asa insyaallah sehingga engal-engal dikabul ku Allah Subhanahu wa taala ingin asing sehat sing panjang yuswa amin ya Allah ya Rabbah Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah ya deui acan hayang ngarasaan ka ditu ka Mekah hayang ngaroskeun sujud payunan Ka'bah hayang ngaroskeun nikmat ngaos shalawat di payunan maqam Rasulullah hayang geus daftarna rek saha nu mawa panjang teu init eueuh daftaranna kok itu sarua jeung melak lamun rancak melak lamun dina naon dina sugan buahna mudah-mudahan dipupuk macam meureun hasilnya aja barangkali daftar ngeunah Asep ngomong mah daftar teu boga duit aya nu gratis daftar ka Allah nu gaduh Mekah Madinah Allah sanes jalmi kaya seueur jalmi kaya teu nararasi sawah lega duit miliaran toko baladak imah mewah mobil mewah diajak ke Mekah kewae maot ngajemput manten terus teh berarti nu gaduh Mekah Madinah saha atuh sok daftar ti heula kanu bogana iraha daftarna tiap beres salat selapkeun doa ya Allah gampilkeun nasib kanggo abdi Gusti nu gaduh Mekah Madinah nasibkeun abdi hoyong tiasa ziarah ka Baitullah hoyong haji hoyong umrah hoyong ngaroskeun nikmat ngaos shalawat ti payunan maqam Rasulullah ya Allah bunga Allah resep di penta ku hambana berarti nu sok barang penta ka Allah eta tandana hambana masih keneh butuh ku Allah anu tara barang penta berarti geus teu butuh sok lamun rumah sabutuh hirup ku Allah sing rajin barang penta tiap beres salat kamu mentana bari cerik tengah peuting bejana lamun barang penta bari cerik sok kare diijabah budak isu-isu mah jajan ceuk inuna tah 5.000 lohor mah jajan teh nu tadi ka mana cek mah tah 3.000 asar mah kesal induk emang aing pabrik duit dulu bapak sia mulur tapi geus ningali budak cerik gogoleran tega teh induk teu tega maksa ngodok nih geus rape ngaganekeun ngara-ngarakeun di kata jajan dibere gara-gara naon sok cerik tengah peuting gua bari ngadua lain teu kubu mewek bae sampana kasurukan sih
nih kacai wudu ambarkan sajadah ngadua cerik minta ke Allah batur sarere tidak ugang curhat ke Allah tengah peuting teu bisa asep cerikna udangkeun budak cek udang mager ngadong atau bisa cerik kumaha tuh buka matokana laju lempol suku marek bisa kena kantor sok gerakeun bandingkeun goblok cek malaikat aing moal kajebak ya mah mewek bareuh cokor lain inget kana dosa coba satria di kobong tengah peuting lain hareureuy teu puguh udang tengah peuting wudu amparkeun sajadah geura daftar di kobong keneh ka Allah hayang geura bisa haji hayang nasib ziarah ka Rasulullah sing tiasa narasib amin ya Allah ya Rabbah diukur ku haji umrah urang masih kene jauh ukur ku puasa Ramadan urang maaf kualitas Ramadan urang puasana cadana naonan lain orang suudon goreng sangka ke Allah ngan orang sadar diri tahu diri kualitas puasa Ramadan orang boro-boro nyampe khusus nyampe khusus ke can bisa puasa orang karena kualitas umum mampu nahan lapar haus bungkul leres aing geus gara-gara naon orang mulia di hadapan Allah dibanding jeung umat nu sejen jawaban mung hiji gara-gara aya cinta na Kangjeng Nabi Muhammad gara-gara aya cinta na Kangjeng Nabi Muhammad atau wajar setahun sekali diperingati kelahiran anak namun sababna sabab nu peringati kurang tiap Rabiul Awal satu-satunya manusia yang paling besar jasanya untuk kita betul betul sebab kita jadi mulia di hadapan Allah gara-gara ada cintanya Nabi Muhammad jujur ibu bapak lamun teu cinta ka Nabi moal kadari ya benar teh mudah-mudahan sing jadi saksi di poe kiamat urang kadieu nu geus sajam 2 jam 3 jam bahkan anu geus diisuk di kamari ngarendong hayang meludan ngagungkeun Nabi insyaallah sing jadi saksi di poe kiamat di payunan Rasulullah gara-gara cinta ka Kangjeng dan nuturkeun kana hawa nafsu mati cocok bener teu pernah pandina nafsu memeh ngindi teh perang heula cek nafsu rek mana cinta ngajawab meludan cek nafsu ulah hujan cinta ngajawab sorry aya payung nafsu ngahalangan deui poek jalana poek cinta ngajawab sorry baterai geus dicas nafsu ngahalangan deui tunduk mending sare di imah cinta ngajawab keun bae tunduh oge bari muludan bari sare sabab kiai sering ngajelaskeun sarena jelema ngaji tetap menang ganjaran mantak dalil eta dipapake bae ku si eta pertama tiap ngaji sare bae keun bae ulah digeunggeukeun keun bae bisa anu geus tuluy sare keun bae antep berarti niatna dua ti imahna niat tolak ilmu nu kadua niat ngapalkeun sare keun bae bahkan kuring maresep lamun keur ceramah keur ngaji nu hadir kabeh sarare berarti kuring balik teu kanyahoan eta sok teraskeun molorna ulah kaganggu mana wilujeng cek malaikat yang ditulis teh geuning loba sare ieu jelema di majelis cek malaikat insyaallah ke di akhirat dikumpulkeun jeung jalma-jalma di departemen perhelaian ya Allah ya Rabbana jadi urang mulia di hadapan Allah gara-gara menang cinta na Kangjeng Nabi Muhammad saha asep Nabi Muhammad setiap tahun diperingati ku urang lahirna Isra Mi'rajna hijrahna satu-satunya manusia yang paling besar jasanya untuk kita. Yang kedua, Nabi Muhammad SAW satu-satunya manusia paling sempur. Setuju? Naon asep kesempurnaan Nabi? Mana cirina kesempurnaan Nabi? Punten ibu Pak, sateacan Allah nyiptakan makhluk-makhlukna nu dipayun ku Allah dicipta adalah nur. Naon cenah? Nur, cahaya. Ketika nur tercipta Allah ngadau kaita cahaya khalaqtuka wa sammaituka bi Muhammad. Hei cahaya, kaulah nyiptakeun anjeun jeung kaulah mere ngaran ka anjeun ku ngaran Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Setelah Allah menciptakan Nur Muhammad, lalu Allah menciptakan Arasy, Lauhil Mahfuz, kolam dari nurnya Nabi Muhammad. Bahkan ketika ciptakan kolam, Allah ngadauh ka kolam, ya kolam uktub, hei kolam tulis panjang. Nulis naon abdi Gusti? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sudah tercipta duluan. Subhan nabinya dohirna can digelarkeun ku Allah, tapi nabi geus dipersiapkeun. Ya Allah, ku mulia-mulia tinggu sempurna ting ya Kangjeng Nabi Muhammad. Bahkan ku hebatna muludan, ya ku hebatna muludan punten. Nabi na can lahir tapi geus aya nu ngayakeun muludan. Nabi na can lahir tapi geus aya jalma-jalma anu memperingati bakal maulidna Nabi Muhammad. Iya hebatna muludan. Entak salah kaprah lamun sebagian kecil umat Islam nu masih karena haram-haramkeun muludan. Punten, bisa nu beda pendapat, silakan Anda gak senang tapi tolong diam, mampu saling menghargai perbedaan, betul? Betul gak? Ulah sangeunahna wae. Ayo urang mah tarang ngaharam-haram mun urang tarang ngaledekan, tapi kadang-kadang nu teu beuki sok ngaledekan ka urang anu beuki kana muludan. Tapi kapiral rame aya ceramah video ceramah memperingati Maulid Nabi sareng memperingati kesesatan Nabi. Astagfirullah. Sadar itu beuki mah cicing menjedok. Ulah sok ngawal-ngawal bae, bener teu? Oh, wah ti ditu na muludan. Ih, udah yang panggil jeung kitu. Ternyata diijabah ku Allah. Panggil aing di Cikampek aja lemah kitu. Haji ka mana? Muludan. Bawa ti ditu lah ka haji. Ngeunah eta. Sampeurkeun ngomongna ca dia. Yang muludan bawa ti ditu lah ka haji. Aya ira hati ditu. Maksudna ka haji, aya maksudna naon? Nya muludan bawa ti ditu lah ka haji. Aya ira hati ditu. Panggih jeung sasa di ditu, mawa naon sia teh ditu, irah sareka ditu deui. Mikir lieur atuh jelema dikitukeun. Kok Kang Haji jadi kitu, bahana sia kitu. Atuh lamun mun dikitu-kitu nya ulah kitu. Tah, itu. Nya Kang Haji pan eueuh ti nabina. Naon eueuh ti nabina? Ieu perayaan make tenda panggung sound system can aya ti nabi. Kang Haji baca sejarah. Mari mamatahan cekuring aing baca sejarah. Emang di zaman Nabi can aya perayaan Maulid make tenda, make panggung, make sound system can aya. Atuh pikir ku logika Nabi rek nyewa tenda ka mana? Berarti bid'ah Kang Haji. Naon bid'ah? Perkara nu eueuh ti nabina, hukumna dolalah Kang Haji. Naon dolalah? Sesat. Kabeh nu teu aya ti nabina sesat. Kabeh Kang Haji. Pokona perkara nu eueuh ti nabina kabeh sesat. Yakin ente ngomong gitu? Yakin. Aing nanya ayeuna, sia aya di zaman Nabi. Oh. Ya dolalah hareupeun aing. Cekek wae sia. Bernyekel HP Android. Aya HP di zaman Nabi. Oh, cek sia nu eueuh ti nabina kabeh sesat. HP eueuh di zaman Nabi, dolalah kaingkeun teu dibikeun. Oh nya ieu mah lain deui Kang Haji, cek sia tadi kabeh teu bisa dibagi-bagi. Tapi geuning ayeuna sia nu ngabagi, ieu mah lain deui. Ngaji sia nu bener. Bener teu? Bener teu? Ya orang gali, memang can aya di zaman Nabi make tenda panggung can aya, tapi peringatan mah geus aya. Emang beda perayaan jeung peringatan? Atuh beda. Setiap perayaan dalamnya ada peringatan, tapi tidak setiap peringatan belum tentu pakai perayaan. Betul? Iya perayaan jenisnya, tapi jerona aya peringatan. Namun disebut peringatan, aya nu diinget-inget, aya nu diingetan, jeung aya nu boga ingetan. Eta disebut peringatan. Sanu diinget-inget Kangjeng Nabi, nu diingetan urang nu hadir, nu boga ingetan panitia nu ngayakeun di acara. Tandana para panitia masih keneh boga ingetan, inget karena jasa-jasa Kangjeng Nabi Muhammad. Geus aya peringatan mati baheula ge. Nabi sering ngariung jeung sahabatna menceritakan tentang kelahirannya.
sampai bertambah keimanan kecintaan para sahabat kepada Nabi Muhammad SAW. Peringatan guys ayah ngante dirayakan perayaan doang kita mah kikian nama anyar. Selama hidup Rasulullah SAW sampai wafat tahun 633 Masehi belum pernah ada perayaan muludan besar-besaran seperti orang kia. Naik Abu Bakar Siddiq jadi khalifah pertama 2 tahun 3 bulan 10 hari jadi khalifah. Wafat pada tahun 13 Hijriah, belum pernah mengadakan perayaan Maulid besar-besaran pakai tenda panggung seperti kia. Wafat Abu Bakar Siddiq, naik Umar bin Khattab jadi khalifah kedua 10 tahun jadi khalifah. Wafat pada tahun ke-23 Hijriah, belum pernah ada perayaan muludan besar-besaran. Sempat ada rencana Umar bin Khattab ningali Islam geus mulai pecah belah, persatuan Islam geus diacak-acak. Umar bin Khattab berpikiran kudu dihijikan dari Islam dengan cara apa? Membacakan sejarah perjuangan Nabi Muhammad SAW rek ngadakeun muludan ngan teu jadi. Sebab kabur wafat pada tahun 23 Hijriah, terjadilah tragedi mengenaskan. Datanglah penyelundup kafir Palestina masuk ke Masjid Madinah. Umar bin Khattab keur salat dibunuh, ditusuk keur salat. Naik Utsman bin Affan jadi khalifah ketiga 12 tahun jadi khalifah, wafat pada tahun ke-35 Hijriah. Tensi politik semakin memanas, perbedaan merajalela di mana-mana. Can aya perayaan muludan besar-besaran seperti kia belum pernah ada. Utsman bin Affan pun keburu wafat pada tahun ke-35 Hijriah sebab terjadi tragedi lebih mengenaskan lagi. Terjadi pemberontakan gembong Yahudi Yaman yang dipimpin oleh Abdullah bin Sabah membunuh Utsman bin Affan dengan cara tragis, dipotong kedua kaki, kedua tangan, lalu disembelih Utsman bin Affan. Ya Allah ya Rabbana, hebat kerasnya perjuangan para sahabat demi Allah, demi cinta ke Rasulullah, nyawa melayang rela. Subhanallah. Utsman bin Affan wafat, naik Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah 5 tahun jadi khalifah, can aya perayaan muludan besar-besaran. Wafat Sayyidina Ali, dibunuh ke kaum Khawarij. Naik Sayyidina Hasan putrana jadi khalifah, 1 tahun jadi khalifah. Tensi politik semakin memanas. Hasan pun jadi korban, 1 tahun jadi khalifah, diracun lawan politiknya, dibunuh. Sayyidina Hasan makamnya di Baqi, Jannatul Baqi. Di mana Baqi? Pemakaman yang ada di samping kiri Masjid Nabawi di depan. Jadi nucan kadar itu tah, mungkin jarak kadinya. Insyaallah sing ngasih. Jadi aya Baqi, pemakaman Baqi itu sebanyak 10.000 makom sahabat Rasulullah di dinya. Termasuk Utsman bin Affan di Baqi. Di jero Masjid Nabawi nama di Raudhah Mungtilu. Rasulullah di payun, di pengkerna Abu Bakar Siddiq, pengkerna Abu Bakar Siddiq, Umar bin Khattab. Cuma dari jarak Rasulullah ke makam Abu Bakar Siddiq ada celah 1 tempat masih kosong. Satu riwayat mengatakan dulu mau dipakai makamnya Sayyidatina Aisyah, cuma daya widi, makanya Siti Aisyah istri Rasulullah dipakai makamnya samping Masjid Nabawi. Berikut Siti Fatimah radhiyallahu anha didinya dipakai, Sayyidina Hasan dipakai, Utsman bin Affan dipakai, Ibnu Mas'ud termasuk putra putri Rasulullah dirinya, Sayyid Qasim, Sayyid Zainab, Ummi Kulsum, Sayyid Abdullah, Sayyid Ibrahim, putra putri Rasulullah dibake makomna. Terus eta makom anulahan tempat kosong di belakang Rasul sebelum Abu Bakar Siddiq, ada lahan kosong di belakang makom Nabi. Ternyata begitu mengejutkan. Banyak ulama yang mengatakan dan masyhur bahwa lahan kosong di belakang makom Rasul adalah untuk makomnya Nabiullah Isa alaihi salam. Subhan ningalikeun keagungan jeung kemuliaan Kangjeng Nabi Muhammad. Ketika Nabi Isa diturunkan lagi nanti oleh Allah untuk menjernihkan kepada orang-orang Nasrani, Yahudi, bahwa Islam satu-satunya ajaran penyempurna seluruh syariat para nabi, para rasul yang dibawakan oleh Nabi Muhammad SAW. Ku Nabi Isa dijelaskan karak sing kociak dengek jerit harayang maca syahadat, tapi geus areueuh para ulama-ulama tak sing kuat iman Islam urang. Amin. Ya Allah ya Rabban, ya Allah ya Rabban. Nabi Isa pun nanti makomnya di belakang makom Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nu jelas sabada wafat Imam Nu'man bin Sabit, Imam Hanafi Allah mayarham 150 Hijriah.
wafat Imam Malik 179 Hijriah, wafat Imam Syafi'i 204 Hijriah, wafat Imam Ahmad bin Hanbal 241 Hijriah. Can aya perayaan muludan besar-besaran. Kapan mulai terjadi perayaan muludan gebiarna? Sabab ada perang salib kahiji. Naon perang salib teh? Tentara Inggris datang ke Palestina memakai kongkorong salib marwa senjata ngabantaian umat Islam di Palestina merebut Baitul Muqaddas. Catatan sejarah mengatakan perang salib pertama memakan korban umat Islam yang dibantai sebanyak 70.000 umat Islam. No harirup nyalamatkan diri umat Islam. Ayo lompat ke Mesir, ayo lompat ke Damsyik. Naon Damsyik? Baheula Damsyik ayeuna Syria. Ayo lompat ke Yaman, ayo lompat ke Persia, Iran, ayo lompat ke Irak. Nyalamatkan diri, siap dibantai. Setahun, 2 tahun, 3 tahun dikuasai Baitul Muqaddas. Tanah suci umat Islam yang ketiga Baitul Muqaddas. Setelah Haram Mekah, kedua Madinah, ketiga Baitul Muqaddas. Bahkan Aqsa Baitul Muqaddas pernah dijadikan kiblat oleh Rasulullah SAW sebelum Allah menurunkan wahyu untuk membalikan kiblat Rasulullah sholat ke Ka'bah Baitullah. Pertama kali ke Baitul Muqaddas dulu waktu sholat di Madinah. Makanya di Madinah ayeuna aya masjid kiblatain, masjid 2 kiblat. Kawitanana ka Baitul Muqaddas Rasul salat lohor geus menang 2 rakaat, datang wahyu ti Allah, malaikat Jibril datang, Rasul kudu ngabalikeun salat kiblatna ka Ka'bah, muter 180 derajat muter ka Ka'bah. Asalna ka Baitul Muqaddas. Makanya di Madinah eta masjid kiblaten aya tilas kiblat Rasul, Baitul Muqaddas sareng Haram Makkah. Subhanallah. Dikuasai ku Inggris, Kristen Inggris. Islam lemah, setahun, 2 tahun, 3 tahun lemah daya kebangkitan. Muncullah ulama berpikiran brilian. Muridnya Imam Ahmad bin Hanbal namina Al-Imam Sirri As-Sitti, lahir di Kupah. Kupah teh kota leutik di Irak Utara. Eta Imam Sirri ngaluarkeun fatwa yang ngabangkitkeun Islam ku ngayakeun muludan. Sing saja nu ngamaksud rek macakeun tarikh kelahiran Nabi, rela ngorbankeun harta, tenaga, pikiran buat mauludan, maka eta jalma bakal menang taman surga na Allah. Murid naros, ya Syekh, apa argumentasinya? Orang merayakan maulid Nabi mendapat taman surga. Dijawab Imam Sirri As-Sitti, argumentasinya adalah li'annahu ma qasada dzalikal mawadi illa limahabbatihi sallallahu alaihi wasallam. Tepati-pati umat Islam ngayakeun muludan angin nancep dina hatina umat Islam rasa cinta ke Kangjeng Nabi Muhammad. Nabi Muhammad kakuping eta fatwa nyebar, nyampelah berita fatwa Imam Sirri ke salah seorang raja di Irak yang memimpin Irbil. Irbil pada waktu itu kota terbesar ketiga setelah Baghdad, Basrah, Irbil. Irbil dikuasai oleh raja muslim yang kaya raya bernama Abi Sa'id Kaukabari bin Zainuddin bin Ali bin Baktikin. Siapa itu? Abi Sa'id Kaukabari bin Zainuddin bin Ali bin Baktikin menurut Syekh Jalaluddin As-Suyuti itulah nama asli dari Syekh Malik Mudaffar. Panggil eta Imam Sirri, bener ieu fatwa anjeun? Leres. Maksudnya naon? Hayang ngabangkitkeun Islam buat apa? Buat merebut kembali Baitul Muqaddas dengan cara kita bacakan sejarah Maulid Nabi, perjuangan Nabi supaya kebakar semangat umat Islam. Cek eta raja cocok. Cocok. Cek Imam Sirri cocok si cocok. Ieu nanti mana? Maksudnya naon? Biayana raja. Biaya jangan atuh nu hadir teh kirang bala dibere sangu, dibere parasmanan, atuh bere-bere cai kue. Cek eta raja kecil. Kaulah ditanggung jawab. Ya sempat bingung Imam Sirri dengan dana aku mah sabab barita susah nyiaran biaya. Sabab biaya can kawin jeung Mang Dana. Jadi biaya teh pamajikan Mang Dana. Mang Dana salakina enggeus ka mana bae lah. Nah iya adun ya duit. Gua mah ambil duit sakit, adun ya ambil duit besit, adun ya ambil fulus, gua mah ambil fulus mampus, adun ya ambil fulus lulus. Koruptor di Cina benang digantung, tapi kapal di Indonesia koruptor digantung persidangan, tapi kata putus-putus. Koruptor di Saudi dipotong lengan.
korupsi di Indonesia dipotong tahanan anak itu tinggal 5 jadi 1 tahun Inggris. Nah, iya kritik obrolan boleh ya, iya ngeritik membangun boleh, yang dilarang kritik obrolan ngeritik tapi ngaruh sak temen supaya saya oleh aparatur. Amin. Ya Allah ya Rabbal, ya Allah ya Rabbal. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah, cek raja jadikan saya ondang kabeh ribuan umat Islam datang ke Irbil, tetanggung eta raja mencit onta 500 unta, mencit kambing dan 15.000 kambing. Tetanggung batur muludan seperti itu, ayo orang muludan baru-baru mencit onta lagi eueuh. Boga hayam bisi digebahkeun. Sieun kapagi ku panitia care. Napa panitia mau proposal teh meuni curiga ibu-ibu. Nitah ke anaknya tutupkan panto kunaon semua itu panitia muludan cicing diharap lamun niakeun mak bekakeun can balik budak menjadi satpam diharap panitia datang assalamualaikum ceng mak ya budak leutik jujur teu bisa bohong jak mak ge can balik panitia eueuh wajib emak iraha ceng bieu berarti mak ya aya di jero mit itu boga mata boga baik sih ada kubasa goreng kubasa bener tuh atau teu boga duit ku tanaga gitu boga ku pikiran gitu boga gelo atau jelema teu boga pikiran jelema edan kitu. Ya Allah pengorbanan orang sing jadi saksi di kajian. Amin ya Allah ya Rabbal. Jadi kesempurnaan Nabi Muhammad SAW can digelarkan ke dunia geus aya nu memperingati maulid asana perayaan maulid didinya mimitina subhanallah kabeh dieuna diramekeun akhirna mayoritas Islam di Indonesia paling meriah mengadakan peringatan maulid Nabi Muhammad. Tetap bid'ah hasebnya bid'ah perayaan kekena mah teh Nabi tapi mahmudah kategorina kullu ma uhdisa wa lam yukhallif kitaban aw sunnatan aw ijma'an fahuwa minal bid'atil mahmudah. Setiap perkara nu aya ti Nabi tapi henteu bertentangan jeung Quran, henteu bertentangan jeung hadis, henteu bertentangan jeung ijma' ulama eta kaasup kana bid'ah mahmudah terpuji. Nya perayaan hati Nabi tapi eusina terpuji. Naon sababna? Eusina muludan teh ngaji ket ngagungkeun Kangjeng. Atuh beda tempat beda ngaran. Ngaji di bulan Rabiul Awal disebut muludan, eusina mah ngaji. Ngaji di bulan Rajab disebut rajaban, eusina mah ngaji. Ngan beda tempat beda ngaran. Eusina mah tetap doang bulu. Siga bulu percis bulu. Di mana nempel tetap bulu ngan beda tempat beda ngaran tapi eusi tetap bulu. Dina sirah rambut ngarana tapi jenis nama bulu. Nempel di atas mata namanya alis beda tempat beda nama tapi eusi tetap nempel na bibir kumis beda tempat beda ngaran tapi eusi tetap nempel di nagado jenggot beda tempat beda ngaran tapi eusi tetap nempel di telek bulu laku si Allah jadi kawat atau kia jelema kabeh beras bul di dada di perut di paha bulu di betis eusi nama tetep nabi anu kalewat per balik muludan aya pagawean bisi salaki eueuh milu ka dieu hadir engke ngobrol di imah Pak tadi si Asep tadi teh ngomong anu kaliwat poe anu penasaran tayangan yuk selamat mencoba jadi eusina mah tetap ngaji bulu-buluan beda tempat beda ngaran eusina mah tetap aja ngaji nu di tukang itu bulu ngaji cangkang nama model dia perayaan bidah tapi mahmudah terpuji tidak bertentangan dengan Quran sabab eusina ieu keur ngagungkeun Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mana deui tanda kesempurnaan Kangjeng Nabi teh Asep? Tanda kesempurnaan Kangjeng Nabi can digelar ka dunia nama sudah terkenal Nabi Adam alaihi salam
diterima tobat oleh Allah Subhanahu wa taala gara-gara tawasul ka Kangjeng Nabi Muhammad. Beak waktu gara-gara tawasul ka Kangjeng Nabi Muhammad. Nabi Adam nangis ketika dikeluarkan di surga ke dunia. Di mana? Di But, ayeuna India. Siti Hawa di Jeddah. Sujud nabatu ngampar luas bari cerik balik dihanteureun maca istighfar subhana rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Terus dibaca 100 tahun sujudna kitu. Urang boro-boro 100 tahun dibawa ke imam sama di cangkel hulu. Kadang-kadang imam di hareup sujud keneh mun tukang geus cengkat heula. Nampok ka hareup imam sujud keneh jusuli sujud deui. Eta ngabingungkeun malaikat aya kitu. Kumaha nganilaina ya jelema. Di tengah rakaat sujud 3 kali sawi ge lain. Untung malaikat terheureuy mun heureus dirojok bujur jelema kitu. Ini waktu ketenangan salat. Nabi Adam 100 tahun sujud. Lami-lami penasaran istighfar dibaca terus tapi can aya jawaban. Nabi Adam gugah tina sujud nabra sacana bentak begitu neutup ka langit kaget ada 2 nama begitu indah bercahaya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ya Rabbi. Teu sembarangan eta Muhammad nempel di sagigireun ngaran Gusti kecuali Muhammad makhluk Gusti nu mulia. Saha eta Muhammad? Dijawab ku Allah ya Adam ismun min asma'i auladik. Adam ya Muhammad dan nami calon putra turunan anjeun. Manusia ya Allah, iya mulia banget, can digelar ke dunia, namanya udah disiapin. Inilah manusia yang paling aku cintai. Maka Allah nyuruh Nabi Adam, ya Adam, ud'uni bihaqqihi qad ghafartu lak walaula Muhammadin ma khalaqtuk. Hei Adam, minta ka kaula kalawan hakna Muhammad maka ku kaula dihampura anjeun. Sabab lamun kaula teu nyiptakeun Muhammad maka kaula moal nyiptakeun anjeun. Secara tidak langsung inilah asal muasal adanya perintah tawassul. Maka Nabi Adam yang pertama tawassul. Bagaimana kata Nabi Adam? Ya Rabbi, inni atawassalu bihadzal walad antaghfirli hadzal walid. Ya Allah, abdi tawassul perantara putra turunan abdi nu namina Muhammad. Hampura abdi menjadi bapaknya. Maka Allah nampi karena tobat Nabi Adam. Bahkan sebagian ulama tafsir mengatakan Nabi Adam tobat tawasul nyebat-nyebat dengan Nabi Muhammad lalu diterima tobatnya oleh Allah. Itulah asbabun nuzul, ayat yang diturunkan oleh Allah. Fatalaqqa Adamu min rabbih kalimatin fataba alaihi innahu huwat tawwabur rahim. Wallahu a'lam bishawab. Rasul can lahir tapi geus aya nyebut-nyebut. Alhamdulillah. Mana dia asap kesempurnaan Nabi lebihan 5 menit lah. Kagok ka ini buru-buru kita. Asap teu parah ruku. Umi kumaha tuh? Lajengkeun. Tanggal walang lain masalah amplop. Amplop. Dieu tadi bejaan di kecamatan ngabejaan kudu tapi ka jam 11. Oke, aing udah lebihan, aing udah tewa. Ya nu serinya. Kumaha umi kumaha? Amihan. Bantu sabaran Nabi. 5 menit ini. Sabab si AA, ya awak dari si AA tadi nu dieu, putra umi di dieu nu dieu. Kabaran langsung. Pokoknya ke mana ka? Tah eta kitu. Ini eta nu tadi. Ya Allah, tadi eta Nabi Muhammad teh jalmi sempur. Mana Asep cirina Kang Jana lebih sempurna deui ketika dilahirkan beda dengan kita. Betul, Nabi Muhammad manusia, tapi alat basyariah sifat manusianya sama seperti kita, cuma kualitas yang berbeda. Nabi mah menang wahyu, urang menang nafsu. Segala sikap tingkah laku Nabi ucapannya kumaha wahyu. Jadi akhlakna Nabi teh Al-Qur'an kumulia ku agungna Kangjeng Nabi aya urang mah kumaha nafsu kurang benar sosok sare Nabi kurang sare tapi beda kualitasnya. Nabi tidur mata merem hati melek sok saperem hati tetap zikir ka Allah. Ayo kurang sare mata merem jubur melek kurang mah sare nah kitu mata merem bujur melek nu eling teh bujur. Semakin malam semakin macam-macam nada dream yang keluar tergantung menu yang dimakan sebelum tidur. Anu pet aya belek-belek aya drop aya boleh tuh memeh sare tengah puting beng ngebas eta itu orang eta nu eling teh
ulah keur peureum keur sare keur molotov kilo bata eling kita jong indung suku karena batu jebret goblok di batu make goblok gak batu coba lamun batu bisa ngomong siapa goblok keur cicing main tajong wae lain istighfar lain innalillahi jauh kualitas beda atuh keur lahir urang kumaha jauh banget bau urang ayeuna bisa nih bijil cahaya Nabi ditaras ke sahabat akhirnya andang si kaya Rasulullah tolong ceritakan tentang kelahiran ya Rasulullah. Rasul senyum, aku dengar dari ummiku. Bagaimana ya Rasulullah? Ra'at ummihi waladat bi ka'annahu nuran adha'at kusurur rum wasyam. Ummiku melihat ketika aku dilahirkan malam Senin gelap gulita, Mekah menjadi terang sebab keluar cahaya dari wajahku sampai cahaya itu bersinar tembus ke negara Romawi sampai ke negara Syam. Subhan bagaikan matahari yang terbit ngedadak di malam Senin cang Mekah. Wa muhayyal kasyamsi minka mudiun asfarat anhu lailatun gharra. Cek Syekh Ja'far Al-Barjanji bagaikan matahari yang memecah gelapnya Mekah menjadi terang benderang. Anta syamsun anta badrun anta nurun fawqa nuri anta iksirun wa ghani anta misbahu suduri. Bagaikan matahari, bagaikan rembulan caang. Rasul lahir Mekah caang. Aya di nu kitu aya di moal. Aya di moal kitu. Moal panggil deui. Di Cikampek mati balik cai ijah ngalehkeun tengah peuting caang listrik pas paru. Dibalik kata minan nur ila dulman tina cang jadi poek sirah olok wis nongtot rek bijil bidan geus kolot eta bidan senior salah kecil ijah ayo gigireun bidan ngabantuan atuh poek bidan dumpuran pan yang kan hulu orok da poek ngarapak ka gigir teh ndek salah nyekek bidan leuwas salah kecil ijah ngagoa oh bidan ih geli ya malain orok lain nah nanti yang yo mau lu kobra Masya Allah aja lain nyengir mikir balik meludan bejaan anak parawan aja nuk teu masantren tak bejakeun ka si Nopi si Rena si Bida si Susi bejaan hasil meludan yeuh Rena dengekeun si Asep Bubarak ngomong ulah ulin penting teuing awewe parawan mah sok loba orang liar zaman ayeuna sekali macok bareuna kebel lilak bareuna parawan kudu eling ieu zaman geus ti guling mugi ayeuna loba maling salah samping mumun khususna ka kaum istri hirup teh sing ati-ati sabab di zaman kiwari loba maling liang ceuli udah jalma akhir zaman geus poho ka pangeran lamun hayang pamajikan tinggal ngajingjing di jalan dibawa ka penginapan saeuting ngucing-ngucingan kawin karak 5 bulan geus ngais orok huntuan. Maaf lamun geus loba perjinahan di mana-mana di hiji lembur diantap teh digerebek teh diusir hati-hati 40 suhunan ka kulon wetan kaler kidul kabeh kabagian dosana. Entah ketika bencana datang ini kabeh kabagian bener tuh. Pak salah kaprah jelema dielingan ku kiai kalawan masing-masing kiai. Kuring doraka ge moal ngarugikeun batur, ceuk saha teh ngarugikeun batur, datang mah banjir bandang, lain siapa itu cilaka, batur teh nyanyahoan naon, kabagian cilaka. Bener. Can aya banjir bandang musyawarah. Sugan cek banjir, belok imah kiai, liwat teu bisa. Imah kiai ge beak. Untung kiai na salamet naik tangkal kalapa. Nangko dek ieu ngeureut banjir. Kiai make kolor. Lain samping ka bawa banjir teh heula. Untung kolor page. Coba lamun jeung kolor ka bawah. Kita perkuntut terkiber kan? Kita susah nyiaran kurung. Terus ngarti manukna eta. Cicing ini pas nu ngarti wae cicing. Ya Allah kabeh kabage. Nanon teh masing-masing kiai cek kiai alus ya masing-masing kiai na dendam. Siapa mandi sia sorangan. Ayo. Keukeuh we aya naon anu paeh kiai nu diteangan bener. Nu ngamandian mayit kiai na
ngoborehan nu nyolatan nu ngaduakeun nu ngagotong atuh salaki sia ulah kiai merkosa si maka kiai kumaha mun kiai kacapean kumandian ngabungkus nyolatan ngagotong kiai kumaha gali kubur kiai rek macatalkin kiai eueuh nyungsep ka kubur nyiksa coba lamun kiai ngadendam sih anu paehnya kan kiai naon cerik lagi mau terus wah nu ngamandian bae nawe kiai sorry cek banyak kan salah kiai cek masing-masing coba lamun anak beungar lumayan cek anak anggas daripada bangke abah bau eueuh nu ngamandian taekeun kana mobil kamanakeun steam mayit di steam sakalian sese hulungna giles ulah pakai anduk ulah pakai kanebo cepet kering geus garing sok herangkeun beungeut mayit make kieu ulah dikubur bawa ka showroom siap kredit mayit halo butuh ku kiai butuh ya Allah butuh urang mah leres teh musibah di mana-mana terjadi gini imbasna maka sararea beunang bener tong nyalakeun di Indonesia loba musibah terjadi bencana sabab geus loba ngondang sanu ngondang tadi antarana eta geus loba jelema sombong ka Allah bener tak pantes pernah dikomentar ku Mang Haji Roma Iraha tadi Rama favorit aing eta baheula aing lamun keur digobong sok kabur baheula mun tetangga lemur pasantren aya layar tancap baheula mah pasti filmna teh jauh dono terus Adven Bangun dari Prima Nyiroro Kidul jeung Soneta ketika film Oma muncul judulnya Satria Bergitar meni surah nu hadir doang jagoan datang jeng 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 cici kadenge kene ku eta musikna baheula jeng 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 eta musik Oma rek film ngamilikian jeng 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 wah salah nyetel ya euy kaset bijil kuda Oma naik kuda na tonggongna gitar tuntak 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 soalnya naon eta aing kuda kesopan sih pamajikan aing molotot penting aing ngaji di Pandeglang penting nyaritakeun eta sorangan ibu sora aja sepuh barok niru sora kuda ngeunah jawabanan aing di dieu sorangan kuda tah umi dengekeun apa disebut kuda amakeun pamajikan ayo saya nyebut tidak desa Oma ditembak lu gak kena pingpingnya ketiaan diusap ku Oma astagfirullahaladzim astagfirullahaladzim sungguh kau terlalu aku yakin semua perbuatan jahat akan ada akibatnya. Assalamualaikum. Oma mah jeung penjahat ya assalamualaikum Pak. Assalamualaikum. Naik deh Oma tuntak. Udah eureun da aya awewe nyebrang. Ditanya ke Oma, "Kau kayak itu enggak?" Mimin. Oh, Mimin. Dikira aku Rika, kau Rika. Subhanallah. Maafkan aku Mimin. Assalamualaikum. Oh mak assalamualaikum wae.
Jamaahna datang ke imah oma silaturahmi. Assalamualaikum Bang Haji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sehat Bang Haji? Alhamdulillah. Indonesia banyak musibah Bang Haji. Astagfirullahaladzim. Gara-gara siapa Bang Haji? Baik, kita simak syair berikut ini. Mun aya naon oma ngajawab aku lagu bae. Cek oma, gara-gara saya musibah di Indonesia loba. Dijawab ku Mang Oma. Itu karena sang manusia sudah lupa kepada Tuhannya. Lo baca lo bagus poho Kang Gusti. Itu karena nafsu serakah manusia yang ingin berkuasa. Lebah pemimpin serakah, benar? Di zaman sekarang eta ciri oma lah menyanyi ujungnya meriang agak begitu tadi. Banyak orang Islam yang tak sembahyang, betul, untuk tahlilan, mengharamkan muludan, mengharamkan rajaban, berjamaah oge ngan kurduaan, lamun geus nyieum duit ka tukang kredit atawa ka rentenir nginjem 1 juta ngembalikan 2 juta pajarkeun mah ngomong nulungan padahal mah nyiksa. Riba haram. Cing ieu beda-beda geraknya sirahna nu bang emok mah beda. Bang Esor. Ayo geus ngabejakeun. Diturut terserah masing-masing. Di akhirat hati-hati. Nah, gua akan tidak keserupan saya. Ya, encan gerak bos. Ya Allah bu, sini jaga diraksa orang amin. Musibah balahi sini jaraukeun, urang sing salalamet. Komo ye wabah corona, insyaallah manapi ka urang ka keluarga urang insyaallah sini jaga diraksa ku Allah. Ku barokahna maulidur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ku karomahna oge maunahna kamuliaanna pun guru apa di almarhum mudah-mudahan diperingati ku urang ayeuna. Insyaallah ketika kita mengingat orang yang soleh maka Allah akan menurunkan rahmat. Inda dzikris salihin tanzilur rahmat. Yang kita peringati haulnya adalah guru kita almarhum apa di dia orang yang soleh, terus kita datang karena memuliakan beliau, maka insyaallah kita pulang dari sini mendapatkan rahmat. Amin ya Allah ya Rabbal hadanallah wa iyyakum ajma'in. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.